Bismillahirrahmanirrahim. Sate acana kana anaba. Sekedik ayana hoyong didugikeun ngeunaan Padilah ibunya. Padilah ngaos surat anaba. Ya tina kitab Hazinatul Asrar. Aya kasawuran sahabat. Upami sariosan Kanjeng Nabi mah di sebenarnya teh hadis bunya. Hadis. Upami carisan Allah mah kalamullah mah Al-Qur'an. Upami carisan sahabat mah asar namina. Asar, asarun. Ruya an Ubay bin Ka'ab sutonul qura'i radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a amma yatasa'alut sakahu Allah ta'ala buruda syarobi yaumal qiyamah jenten ti Sayyid Ubay bin Ka'ab yaitu salah saya sahabat Nabi anjeunan antos nampi ti Kanjeng Nabi lain Kanjeng Nabi teh nyarios sing saha anu ngawas surah amma yatasalun anabanya anaba qiraa itu bu berarti takror teras-terasan terus urang mah yasin we dinya tiap malam Jumat saya mah anaba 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 senengna anaba gitulah da Al-Qur'an mah mun teu diawas sadayana ge ulah teu teuing kitu nya kada aya we sapalihna diawas Pakra'u matayasara minal Qur'an. Rak baca anu gampang ku anjeun tina Qur'an teh gitu nya. Numawi kan minimalna al-ikhlas lah. Al-ikhlas. Fatihah nya punya. Tah eta santen tina pasti apalah. Eta mah nya nunun tiasa kana anaba mun teh mah kana al-fatah nya. Ari dieu mah upami terbiasa ngaos surah anaba, surah teh ibu engke ku Allah bakal dipaparin ka non leueuteun anu amistiis nya dina dintenan kiamah di 30 akhir-akhir ieu nya amisna anu mari kan bu dina dintenan kiamah mah soalna kan panas nya panas janten jalmi teh kesusahan gitu tah duka kumaha teknisnya teh duka setia acana gitu nya di pasiana teh tenapi di mana teh dijelaskeun. Kadua padilah tina ngaos surah anaba teh mata ngalebur dosa kecuali dosa syiriknya dosa ageung pisan tama selain ti eta mah tiasa ditebus kumargi sok ngaos surah anaba kitu dan tahu usahanya bu padilah surah anaba teh janten di mana ibu-ibu ngaos teh aya sekedik naon kitu motivasinya motivasi. Nanti orang tanya ngos anabate ke hijina supados di yaumil kiamah nanti dipaparin hanaangnya kedua oge ngorot-ngorot karena do dosa dua ibunya etah intina mun ayo naraskan nah ibu ngos surat anaba gitu ke hijina mah supados dina hari kiamah orang nanti halabhab nyebunya lagi ku Allah dipaparin leetin anu amistiis gitu tanalika yaumal kiamat ya kan suara mah matahari tujuh nyatanya dina nada warna nih bakatku panas berarti kan jalmi teh aduh kesang oge kan ngoprot kuna di jalmi patete eh bu kesang teh kebuang naik ke luhur ayo laput dina kesang na gitu nya da cakep patete eh bu teh acu jalmi teh bu kekerlepan teu emut kana masalah bule girjing teh hati kan sian ku Allah bu teu emut ka luhur pandangan teh da katingal naon kitu keagungan Allah teh oh kok nu kitu mah hideung bu surga di hareupna teh hideung ngurupina teh aya nu sapres hewan sapres gogongnya babinya da kalakuanna kitu tapi orang Islam mah bu putih dah sok salat teh ieu teh bercahaya si naon tarangna jantan surah anaba teh padilahna seueur nya ngan diantosna eta lah kahiji supaya seorang dina yaumil kiamah henteu dipaparin halabhab gitu nya. Kadua ngalebur kana do dosa nya pami
Sok ngawas anabate tiasa ngahabus dosanya kecuali dosa musyrik gitu. Kadah ku tobat musyrik mah. Nah, itu yang menariknya. Ku masuk pada sente musyrik. Teta bu, sifat 20 kuasai. Dipulik ke orangnya. Teta penangkal musyrik. Kami jalmi itu mempelajari eta pasti siri kriya mah kena gitu. Nah, terang teh ya tuh. Terang ku mah nyipatan Allah, eksistensi Allah teh ku mah. Mangga satos. Didugikeun hikmah nanya padilahna tina surah anata urang ngaos sasarengan ibu-ibunya. Ibu-ibu ngagunakeun feelingnya ya di mana kira-kirana bae diliren sarangnya kitu nya. Belajar membaca temannya wah si bapak juga. Jadi ya berhenti na yeuh gitu. Pak mah ya kok mong insyaallah berhenti we nya aya kok mah kompak gitu. Ngaos sareng mah da kedah. Kan kitu sairama gitu kedah. Surah kalau oh iya tanya. Sebar ayatnya punya? 40. Ah, tapi pendek-pendek punya? Pendek. Mangga, ta'awud sarang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, sekira bilih hilap deui-nya. Ya kan am tilu harakat. Gunanya punya guna makna pendeknya. Jadi tinama karena ya rusuh ammayatasa sa lima harkatnya sa teh mad wajib mutasilnya mad wajib wajibnya punya lima harkat eta ya ta sa lun tapi dua kom itu ma'aridnya mangga 1 2 3 ammayatasa alun anin naba'il azim alladzihum fihi mukhtalifun kallasaya'lamun summa kallasaya'lamun alam naj'alil arda mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata yawma yumpahu fissuri fatatuna afwaja wa putihatis sama'u fakanat abwaba wasuyyiratil jibalu fakanat saroba inna jahannama kanat mirsoda litogina ma'aba labisina fiha ahkoba la yadukuna fiha bardaw wa la syaroba illa hamimaw wa gosako jaja'u wifako
innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu bi ayatina kidzaba wa kullu syai'in ahsaynahu kitaba faduku falam nazidakum illa azaba inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba akroba wa ka'san dihako la yasma'una fiha lagwaw walakin daba jaza'am min rabbika ato'an hisaba Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmani la yamlikuna minhu khitaba yauma yaqumur ruhu wal malaikatu shaffa la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala sawaba dzalikal yaumul haqqu faman syaa attakhadha ila rabbihi ma'aba inna anggarnakum adzaban qoriban yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahul azim. Ini halamannya, Bu.